Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malik wal haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu la yaumiddin amma ba'du. Wa ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin nabil mustofa sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwajihi wa duriyati wa ahlil baitil kiram lahum wa la fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wa ila al-kubur jami' muslimin muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdatina wajadatina wali amamina wa amatina wali ihwan huwatina wa masyahina wa pukahina wa ulamaina wa satidatin minhakun alaina sallallahu alaihi wasallam. Gopernahu ma'ala fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ya sayyidina qasidina wa salamatina wa hajatina wa li thubuti imanina wa li sihhati wa smaradona wa li sa'da banatina bertul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim
antal jawadul halim wa ansa ni'mal munim. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para warga pangasan sadayana, alhamdulillah urangna santan ieu urang masih tiasa dikeresakeun kalau subhanahu wa ta'ala, tiasa kempariung di majlis di naraga urang ngelaksanakeun tiantawis kewajiban urang buktosna talabul ilmi, anu mudah-mudahan dengan urang tos ayeuna disarengan lungsurna rahmat ridho magfirah Allah ka urang sadayana. Atus aku biasa saat acan orang ngalajeng kemandresan orang sarangan urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan narupi nu jantan pamaksa urang sadayana bapa maksa dan dunia wa ya maksa dan pribadi masan keluarga pangsana para putra, mudah-mudahan dapat kagampilan kalancaran ka Allah Subhanahu wa taala kanggo mijalanana anggumuran pangasih urang sadayana enggal diduikeun ku Allah Subhanahu wa taala kalayan aya dina ridho mantenna. Wadi-wadi urang anu karesan pasian musibah cocobi teu damang ku Allah Subhanahu wa taala soalnya teu damangna urang panjuatna bahwa teu damang lahir teu batin bahwa sepuna bahwa anomna istri afna pamaget ngucaket natabehna. Mudah-mudahan sebab terdamangna paring kasabaran kata kalan wa ta'ala, mudah-mudahan disakrisa kuma biasa bihari kula subhanahu wa ta'ala. Para putra putri putu urang anu laju talab ilmi di mata alabna boh nu sakola mari pasantren di majlis ta'lim anu kuliah, mudah-mudahan sebab talabna di paparinan kegampilan, paparin kelancaran, kesehatan, sinang kecerdasan kula subhanahu wa ta'ala, paparin ilmu nuseur kalayan anu manfaat sinarang emas lakna heratna, manfaat urip pribadina, manfaat ka kulawargina, ka tatangina, oge manfaat ka kaum muslim-muslim sadayana, mudah-mudahan ilmu najan bakal ka aranjeunna tiasa ngarih kabagjaan dunia sin akhiratna. Aturang para sparwargi sami-sami urang kasabetiar najan halal boh pribadi urang boros sarge urang para putra urang mantu urang di mereka sabena kana mereka sabena boh anu buruh anu dagang anu tani anu damalna pada malna boh anu demur sepanjaban mudah sebat kasabna di paparin kagampilan kalancaran sinareng kesehatan kula subhanahu wa ta'ala, paparin meriksi haseur halal kabarokahan arutang sing tiasa tasakuranana tiasa nasedepkeun eta rezeki dianggo najalan kataatan kula subhanahu wa ta'ala. Salajana warga-warga urang anu musliman keresan sanu kekandungan sayana di mana ayana sanu ngandungna boh sareng istri urang boh ayana para putra urang mantu urang nu caket matabihna atuh utami parantos terdaftar dia anu ngarandung eta sna ibu ajeng babri abu pembojo oke ibu Juli ibu Ika ibu Anis ibu Yunita ibu Pepit, ibu Yanti, ibu Siti Ajijah, Neng Sopa, ibu Susi, ibu Mira, ibu Juli, ibu Kori. Mudah-mudahan aranjeun sebatan nama khususna, mudah-mudahan atau nama saben nu ngandung, mudah-mudahan sebat ngandungna aranjeunna aya dina pangresep wa ta'ala. Diraksa jaga nu kandung sidik kandungna dipasan kesehatan disakna nu kandung sidik kandungna nu kos ngelahirkeun mudah-mudahan kagampilan kelancaran kasalametan salamat ibuna sampai urang kalihna mudah tamu jeung jami solih sukun taala antiasa ibadah kulo suwata antiasa kumul ge beramana janten jalmi mampat ka muslim muslim sadayana. Tuhan umayong pastikan keturunan mudah-mudahan sehingga pastikan keturunan kalau semata Allah anu soli soliha oke sedang oke arukaruhur uran pasukan ngantun ken mulkarmatullah bahwa ibu orang sadayana sepurang wadi-wadi orang caroge orang sa bau cak di mana oh
para putra urang oke guru-guru sadayana kaum muslim muslimat tamusun eta bauca di sompok mudah-mudahan aranjeuna mulai karomatullah di channel kasang iman islamna di tampil ibadahna dia pun tuh asap dosana teras temeras anjeuna kaing rahmat ridho magfirah Allah subhanahu wa ta'ala ala hadiniat wa kulintu sholilah ala fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa orang sana ada pangabul ge pangijabah ti Allah Subhanahu wa taala. Para sadayana pun kasuhun panten da deresan-deresan pun adi pun umam. Namung aranjeuna aya acara pamanan sami sorna das wa'a sami pak nana sami itu aya acara sadayana mung sim kuring itu aya acara teh teu mungahan sim kuring batur marungahan itu acara sim kuring teu nya sim kuring ngalebatanan ye acara pangaosan mun sim kuring aya acara mah libur urang ngalebatan ya naon pangaosan para sadayana teu karaos yeusa urang sadayana insyaallah urang sakedap deui bakal lebet kana sasi naon sasi Ramadan anu memang eta teh di anti-anti ditunggu-tunggu kurang sadayana bahkan disuunkeun ku urang sadayana ti sasi Rajab keneh nya si Rajab keneh urang ayeuna nyuhunkeun ka Allah didugikeun kana sasi Ramadan. Tah mung kantun sabarenten deui urang umpami aya yuswa lebat kana si Ramadan. Na Ramadan teh urang kawajiban ngalaksanakeun ibadah ibadah saum eta ibadah saum. Insyaallah. Ira saumna rasa om teh ya. Kaping hiji saumanya kaping hiji Ramadan kaping hiji saumanya kan nah kaping hiji pokoknya mah nya hiji Ramadan anu kaping naon 30 Saban mah kaping hiji Ramadan ngawitan saum aya dintana mah eta benten ah geus beda tamat. Denten nabi na dentena benten mah mumpuna udah sami kaping natami hiji anu dinten rebo kaping hiji nu kapna kemis kaping hiji kana sami na kaping hiji dah Ramadan. Persadayana kinten-kinten ya urang naon ya urang ayeuna ngaderas deuen geus deui perkara sena ibadah saum eta lah bilih naon bilih hilap deui itu. Sim kuring emutan deui ka sim emutan deui itu khususna ka sim kuring. Presadayana sing tengkinten upami urang ayeuna lebet kana Ramadan. Perasaan urang teh kumaha bunga bingung atapi ah biasa-biasa itu. Lan ras bingung. Nah bunga, nah bingung, nah biasa-biasa urang asup Ramadan teh itu. Teu aya deui iwati rasa kabungah itu. Iwati kedah ayeuna ngaroskeun bingah dina lebet Ramadan teh. Bungah naon, nah bunga pedah dina Ramadan mah sagala aya. Kolak aya, es campur aya, eta kitu bunga na teh. Atawa kumaha bunga na tuh? Na peda sasirana sementara aya kan. Ai sieur masuk naon didamal gitu. Kanggo naon teh? Memang kada bingah. Nalika lebat ayeuna kana Ramadan margi naon margi
dijanjianku Allah ngalangkungan pidau Kanjeng Rasul man paroha biduhu li Ramadan haroma jasadu alan niron jalami anu ngaroskeun bingah ku lebetna si Ramadan maka bakal ngaharamkeun Allah kana jasadna lebet ka neraka. Jalami anu ngaroskeun bingah ku lebetna kana Ramadan maka ku Allah diharamkeun jasadna ka neraka. Cik upami haram ka neraka ka mana? Lah, ka surga. Upami haram ka neraka berarti bakal ka surgakeun eta jalmi anu bingah ku lebetna sasih Ramadan. Mabungana teh. Lah. Bungana teh kumaha nya? Da bunga manon dina perawasanon nya dina maneh perawasanan perambungan ngan tiasa aina non aina aya tawisna wen dina non dina ayeuna lahir aya tawisna. Ros urang aina kasumpingan ada kasumpingan naon ye tamu ataunan murang kali nonon tos lami teu naon teu uih itu. Aina lebaran uih itu ngaroskeun bingah itu hingga panaon lauk dinaon dibangkat da bungah teh nya kasumpingan eta murang kali hayam dikuma dipencit da bungah teh ya kitu lain. Nah pangna kada bingah atuh naik urang aina sumping Ramadan teh itu margi urang tos uningakan na Ramadan mah mangrupikeun amal kasayan teh dilipat gandakeun ku Allah pahalana teh dilipat gandakeun bahkan pahala sunat gen kan na Ramadan mah bakal dipasihan sapertos pahala pardu dina luar Ramadan rek teu kumaha bungahna atuh. Ayeuna pahala kasayan teh dilipat-lipat ganda ku Allah ka 70 kali lipatan pahala teh. Teras ena pahala sunat diganjar sapertos pahala pardu dilaksanakeun na luar Ramadan. Asa pirakuan teu bingung. Maka sorkan Rasul dengan lau ta'lamu ummati ma fi Ramadana la tamannau an takuna sana kullaha Ramadan. Upami tamah arapaleun umat kami itu kana anu aya dina Ramadan kana kasian dina si Ramadan maka bakal ngaharepkeun eta umat teh sadayana sasi teh eta Ramadan. Ilamun apaleun ma umat-umat kami kana kasayana Ramadan itu maka bakal mikahoyong sana sasi teh eta Ramadan itu. Kumargi seueur kasayana kasayana Ramadan dilepatkeun ka taatan ditampi ku Allah. Doa-doa diijabah ku Allah. Dosa dihampura ku Allah asanon ras surga ogen ayeuna kasengsrem kapelet ayeuna ku jami-jami anu ngalaksanakeun ibadah saum dina Ramadan. Tah tawisna bunga teh engke urang bakal reres naon ngamangpaatkeun eta Ramadan di tawisna bingah ayeuna urang Ramadan teh berarti engkena teh bakal seras urang ayeuna ngahirup-hirup atapi urang ngamang pengeusian eta si Ramadan itu saumna dilaksanakeun ibadah tarawehna naon ayeuna dilaksanakeun tadarusna sami teras kasayan diseurkeun tawis bingah ari kitu mah ongko bungah tapi naon aya taraweh ngedulnya tadarus tara naon kasayan tara ko bunga itu bunga teh sosialnya mana tapi aya naon ayat cawisna itu bisa ditawiskeun ya cirikeun
nyata bakal leres ngamangpaatkeun eta Ramadan itu leres dilanon di eusian ku kasaean ah meungpeung naon ayeuna yuswa dikeun kana Ramadan ge urang yakin atawa urang paraos-laosin ku urang ieu teh Ramadan anu terakhir gitu. Padahal urang leres ayeuna ngeusian eta Ramadan. Para sepuh sadayana anu kurang kedah dipersiapkeun sabaraha nalika lebat Ramadan teh kahiji persiapkeun kurang ilmuna persiapkeun kurang padosna supados nalika ngalaksanakeun ibadah saum teh urang reres sinarang katangtosan eta ibadah saumna itu. Jadi tegas nama kedah kurang deras deui ya. Elamu anu hubungan sinarang ibadah saum boh rukuna boh non syarat saumna ya. Teras non adab-adaban saum teras non reres wapin naon sok sanes urang tos uning jadi kurang deras deui kurang tingalian deui mana ya no jantan rukun saum teh mana jana ena syarat saum teh mana adab-adaban saum teh padahal syarat urang maksimal katanya saum urang teh ningkat lah kan jadi padahal akur sinarang katang tosanana ilmu ibadah ilmu ena hubungan sinarang saum kurang perhatoskeun itu siapkeun ke urang itu siapkeun. Kadua nyaeta sok urang kasehatan urang siapkeun maksudna jaga kasehatan urang jaga sok naos naon aya teu damang matos naon tos ditangtoskeun ku sanya ku Allah tapi usaha urang itu usaha urang ikhtiar urang urang ngajaga kasehatan ngajaga kesehatan terus nama tebihan hal-hal amatak pi panyakiteun mah eta magi urang rek naon bade maginan sasi Ramadan supados naon supados urang tiasa maksimal naonana ngalaksanakeun ibadah saum Ramadan tarawehna maksimal tiasa laksanakeun saumna maksimal tadarus biasa laksanakeun sobi lamun teu damang nya lamun teu damang bade taraweh urang teh naon kan ya, bade ngadas Al-Qur'an urang. Tah jantan persiapkeun kasehatan urang masa naon jaga kasehatan urang nyaeta sok tebihan lah hal-hal anu matak nimbulkeun pipanyakiteun mah margi urang teh rek lebat Ramadan yeuh siapkeun kasehatan terus taraweh urang yeuh naon ayeuna maksimal tiasa laksanakeun tadarus sami saum sami itu utamina nyaeta kaimanan kaimanan urang tancapkeun dina manah urang margi dasar kaimanan jalmi ngalaksana saum teh bakal nimbulkeun ayeuna pangampura Allah dengan manso ma Ramadanan imanan wahtisaban gupiro lahu mataqaddama mindan bihi jadi jalmina saum Ramadan bari dorongan iman jeung ihtisab ikhlas karena Allah maka bakal dihampura dosa anu tos tipayun enten kaimanan jadi ngalah saum teh ulanon aya pedah naon pedah galib we di lumur urang saum ah nuturkeun kabiasaan we nuturkeun kolot we tah dari dorongan kaimanan gitu dorongan iman dorongan ihtisab karena Allah padahal ayeuna nimbulkeun dihampura dosa urang gitu atuh naon ayeuna tarawehna sami dongan kaimanan man koma Ramadana iman wati saban sami urang da tarawih teh urang ah yeuh mah pedah naon nuturkeun batur we geus naon biasa kali kedah didorong ku dasar kaimanan gitu oge naon ayeuna ihtisab pados nimulkeun enak kenging pangampura di Allah Subhanahu wa taala persiapkeun ilmuna kurang ilmu anu jeung saum jeung naon tarawih persiapkeun kasehatan jaga lah jaga kasehatan urang oge
keimanan kade ulah ayeuna urang saum teh ayeuna dasar iman nuturkeun batur geus galib tapi nama keimanan oge ihtisab karena Allah. Para swadayana oge urang non ya urang ayeuna ngupayakeun itu urang berusaha urang berusaha kanggo ayeuna sami-sami itu bosim kuring itu kanggo sami ningkatkeun ningkatkeun kualitas saum urang itu saum urang marika saum tayas beri kan ayat tilunya hiji saum naon saum awam kadua saum khawas terus saum wasil khawas hiji saum awam saum naon eta eta mah saum anu umum saum anon jami anu musaukur ayeuna tiasa nyegah patuanganna tinu ngabatalkeun kitu tiasa nyegah naon ayeuna parjinat nyumponan sahwatna saum eta mah saum ayeuna awam saum barudak lah nya nu diajar keneh mung saukur naon tetuang teleut itu tenyumponan enanon parejina karena nusahwatna eta som awam kedua som hawas eta mas saumna jame jame nusaroleh itu tiasa nyegah anggahotana tina padorakaan padorakaan janten sanes mung saukur naon ayeuna patuangan dijaga tina nu ngabatalkeun saumna itu tapi anggota badan agen dicanak ngasaum gitu nak saum nyata naon teu dilak teu ngalaksanakeun kana pamaksiatan pamaksiatan padorakan padorakaan itu sanaos ngalaksanakeun padorakan teh nya dina sanes nuju saum geun teu kenying eta tah kantenan nuju urang ngalaksanakeun saum eta ongko saum nahan naon ayeuna teu urang teu naon barang tuang siangna tapi panangan pake maksiat soca dipake doraka, cepil pake doraka, lisan pake doraka, sampean pake doraka. Tanya tama, tadi teh saum hawas, saum umum teh gitu. Ta para subsadayana sor muslim. Palayatum mudalika illa bimuda wa mati homsati asya. Malnya sampurna eta saum hawas teh itu. Saum hawas teh kecuali kedah ngabiasakeun ngadawamkeun kana lima perkara janten anu bakal naon ayeuna ngadorong kana tiasa sampurna janten saum hawas teh urang kedah ngadawamkeun kana lima eta kana lima kaiji al awalu godul basor godul basor ankul lima ya demusar kaiji kedah meremkeun soca meremkeun soca tina setiap perkara anu memang dicawad ku agama jadi soca gen kedah naon kedah dicanak saum nyeta peremkeun teu kenying ditingalikeun dipencrongkeun kana hal-hal anu ayeuna dipoyo ku agama anu maksiat nu doraka jadi tah upami ayeuna teu tiasa kitu ayeuna soca kalaka ditingkana pamaksiatan maka moal tiasa ningkat kana som hawas itu. Jadi kaiji nyata soca soca tekening ditinggalikan kanu padorakaan. Kadua kadua nyata hibdulisan hibdulisan. Kadua ngaraksa ngajaga lisan ucapan.
Tina naon? Tina upat simuat, tina ngabohong, tina namimah, tina memah ngadu-ngadu, tina sumpah palsu. Taeta kadir jaga lisan urang teh. Di usaha urang supados tiasa ningkat kana somhawas teh kadua raksa jaga ucapan urang. Jusaum teu kenying naon ayeuna urang ngalaksanakeun gibah. Sanos teu nuju saum geuna nuju ayeuna nuju teu saum. Gibah mah teu naon? Teu kenying. Takan tenan nuju naon? Saum gitu gibah nyareuskeun naon kaonan batur sapekernana dipake naon ya gibah teh dianggo ngabeberang naon ya ngabuburit bari ngarobang ngantosan magrib bari ngomongkeun nyareuskeun kaonan batur da kade ngabohong sami ngabohong namimah udah sumpah palsu eta teh hal-hal anu matak ayeuna jantena saum khawas itu upami dilaksanakeun nyaeta lisan ta lisan. Teras katilu kapol uduni anistimai kulih makruhin nyegah ayeuna panguping gitu. Tina setiap tina ngopingkeun anu-anu ayeuna sami anu ayeuna ditekenyingkeun tadi gibah ayeuna tekenying urang geus ngopingkeunana tekenying geus ada urang teu naon teu ngiringan teu ngiring komentar teu ngiring urang ngalokan acingan ngabaturan hungkul ngopingkeun hungkul sami we nya sami da moal naon ayeuna batur mah gibah lamun eueuh anu ngupingkeun gitu. Nah, nya malah batur ge mah mustamian mah eta. Ah, teu urang teu ngiring komentar, teu ngiring ngalokan ah repeh urang ngupingkeun unggul nya sami we eta. Da mah batur mah ngomongkeun lamun ayeuna teu dikupingkeun ku urang tah. Eta naon? Naon hal anu haram diucapkeun ku lisan? Haram teu dikupingkeunana kitu. Matak tajal. Tilu nya eta ngaraksa ayeuna panguping. Kaopat ngaraksa sakdayana anggota. Sanggota dina diraksa ku urang. Boh panangan, boh ayeuna sampean. Naon anggota urang diraksa tina pamasiatan. Oge ngaraksa patuangan tina patuangan anu subhat anu haram nalika waktos ayeuna urang buka. Inalika naon buka teh kade bili anu dituang ku urang teh perkara anu subhat kan tena anu haram gitu. Anu haram margi taya hartosna tu jami saum tu nya nari saum tina naon tina ayeuna katuangan halal kitu teu wantun kan urang naon waktu siangna ayeuna nuang katuangan patenuan urang nya aya anu yeuh aya tuangan di bumi urang dan du saum teu wantun dituang ku urang nari pas iftar pas buka nabat kunu haram ari waktu siang mah urang teh naon anu halal geun dikantunkeun nya kurang teh aya di bumi urang ari waktos buka kalakuan anu haram kitu tah eta teh bakal naon sapertoskeun kitam silkeun ku ulama sapertos jami anu ngabangun hiji naon gedong bumi ahli agreng-agreng di sae-sae eta nari pas geus beres teh naon dinaonkeun diruntuhkeun das nya ngadamel naon bumi di sae-sae di non ayeuna non agreng ari geus non kantun ngalebetan ngadonon diruntuhkeun kitu urang ti beurang waktu siang dikantunkeun halal ogen teu dinon teu dituang ku urang teu dileuheut ku urang ari waktu iftar ku urang kunu haram hati ngahancurkeun kana eta ngaruntkeun kana
puasa gitu. Mata sur kang Rasul garingan kam min soimin laes salo min samihi ilaju wal asu. Jadi seer jaminon saumanya, jamin sauma seer itu. Tapi te aya naon teu saumna teh aya naon-naon kecuali ayana lapar sinarang haus gitu. Jadi nu sauma seueur tapi teu aya nilaina eta saum teh mung lapar mung haus gitu. Hasilna teh itu. Ngartos naon teu aya pahalana ti Allah. Eta wae burura teh naon lapar jeung haus. Teh eta saum nu model kitu tadi anu awam teh anu teu tiasa ngajaga angga hotakna gitu. Eta saum anu naon anu teu aya nilaina teh Allah. Moal naon aya teh pahalana ti Allah. Seueur nu saumah tapi ayeuna teu aya naon-naonan saumna teh kecuali kenying lapar sinarang ayeuna dahaga. Kalimanama nyaeta urang teh kedah ulah nyeureukeun. Ulah nyeureukeun tina nu halal waktos iftor kusakira parantos pinuh patuangan urang janten waktos iftor teh ulah kina-kina urang waktos siang naon ya aina urang kosong patuangan mak naonnya dina waktos iftor sakadeon dilebetkeun waktos iftor teh nya naon ayeuna aya naon ya kolak lebetkeun aya naon ayeuna es campur. Aya naon deui ah canon enak sang ikan naon ayeuna naon ika teu tiasa naon ayeuna cengkat nya tiasa cengkat rek tarawih ge naon teu kaduga tarawih oge entah ulah nyeureukeun kitu. Jadi ulah seueur teuing naon aya waktu iftar teh saras hal ada nu urang ieu meunang kanyingna dipasak urang kanying meser urang halal nya tapi upaya tos non enak pinuh mapat wangan urangnya atos itu tos wenon kalau kangen bakal non aja na nya ngamadaratkan taraweh ente non kaduga dan non tea lungse tea tunuh tea dan non enak seur tea non enak pinuh ting patuangan tadarus ente kaduga dan non tunuh tea ta. Jadi mana jantan non sampurna jantan supados ayeuna urang berusaha urang sasarengan urang naon berusaha ulah saum awam pan urang teh nya eta nya kada urang aya naon peningkatan nya aya peningkatan katana tos naon atos ayeuna sepuh sim kuring urang ningkatkeun kana atuh saum naon khawas dari saum katuh mah urang teh sama tiasa mal mampu eta mah da eta mah saum para naon nabi para naon ayeuna rasul eta mah aturang teh naon kanu som kana dua nah tingkatkeun teh som kadua nyata som anu khawas anu disarangan urang puasa na ayeuna angga khota urang tina pamasyiatan pamasyiatan oge moal naon moal aya paedahna pamina ayeuna teras-terasan ayeuna angkos saum tapi ayeuna patuangan teras pinuh bae gitu. Damang pasom tek pikeun ngaleuleuskeun nafsu ngaleuleuskeun nafsu parasna ngaburung wae eta da aya sarasom teh kapungkur teh nya parusadayana geuningan nalika Allah naon Allah ayeuna nyiptakeun ayeuna akal nyiptakeun akal ngadamal akal teras eta akal teh dipanggil ku Allah ya akal akbili akal sok kadieu mayun akal mah mayun kalau mayun cek akal cek Allah man ana wa man anta sari anjeun sari kami sora Allah ka akal akal ngawalar ana abdun dhaifun wa anta robbi kuring mah hamba anu lemah gusti mah ayeuna pangeran abdi eta akal. Allah nyiptakeun nafsu ngadamel nafsu ku Allah ayeuna naon dipanggil nafsu teh akbili nah madep ka dieu tapi eta nafsu henteu mayun ka Allah
temayun kalakana mengkeren di gerwante tong hoyen eta nafsu kalonan di walat di nan di ana taros man anta wa man an saanjeun teh sakuring teh eta jawaban nafsu makumaha anak-anak anta-anta nya kuring-kuring anjeun-anjeun eta eta nafsu mah kitu jadi ngaberung ta ku Allah teh dikeum dina ayeuna seuneu lami dikeum mang ratus tahun dikeum eta nafsu teras diangkat di ku Allah diangkat di ku Allah tas naon diwalar dina digeroan ku Allah. Ya nafsu akbili, nafsu sok madep ka dieu, anger keneh bae. Henteu naon teu ayeuna madep, henteu naon ayeuna kakah nu kangen nafsu. Ditaros Allah, man anta wa man ana, saanjeun sakuring, tetep warna teu naon ayeuna anak-anak anta-anta. Taku Allah di naon sina lapar nafsu teh. Di ayeuna kerem, dina ayeuna sina lapar ku Allah. Dina sagara kalaparan, lautan kalaparan. Sehingga atos naon mangrebu-rebu tahun, terus tahun terus diangkat ku Allah, neme eta nafsu leuleus gitu. Kalau dipanggil nafsu ka dieu madep, madep nafsu teh. Terus dinaon dipanggil ditaros saanjeun sakuring neme ngawalar ana abdun doaipun wa anta rabbi. Ta nafsu jadi saum teh kitu. Supados ayeuna ngaleuleuskeun nafsu ulah ngaberung wae nafsu teh itu matak teu kenying urang teu keng seueur teuing eta ayeuna tina barang tuang gitu waktos iftor sanos eta teh naon ayeuna perkara anu halal halan urang itu tapi matakan matak nimbulkeun naon ayeuna kamadaratan pikeun urang nya pikeun urang ayeuna naon urang nya naon bakal tarik ke kantun, terus selang ke kantun gitu. Eta non, padahal anak orang eta nu janten ayeuna kanggo ningkatkeun saum orang, padahal saum ayeuna janten saum khawas itu. Di wasuhan deui saum teh aya saum awam, saum khawas, hawasil khawas ta urang mah berupaya kau ningkatkan nyata kang saum khawas lah urang teh usah urang. Gue para swadayana nu janten ayeuna kabungah urang sadayana ku lebetna si Ramadan teh margi ayeuna jalmi-jalmi anu saum Ramadan teh salah sawios jalmi anu ayeuna dipikarindu ayeuna ku surga itu. Keur Kanjeng Rasul ala jannatu mustaqotun ila arbati naparin surga teh kasengserem kapelet itu rindu itu kaopat ayeuna golongan di surga teh ayeuna naon kasengserem kapelet itu. Rindu itu ayeuna naon opat golongan anu ayeuna diharapkeun ku surga kahiji talil Qur'an. Jalma sok maca Al-Qur'an. Jalmi-jalmi anu sok maos Al-Qur'an eta teh kagolongkeun jalmi anu dipikarindu ku surga. Jadi surga sangat anu kasengserem hoyong ayeuna kalebetan ku jalmi anu maos Al-Qur'an. Nah urang alhamdulillah nya naon urang sok naon biasanya janten naon dawam. Janten kebiasaan bulan naon sasi Ramadan hungkul naon teh ngos Al-Qur'an teh si Ramadan we naon namatkeun Al-Qur'an teh nya bari naon kitu gen di naonkeun di rayona naon di bareng atawa di naon di sarengan atawa pi naonna dibantuan ku batur tadarus teh. Se Ramadan mah naon ayeuna kurang ditutupkeun deui gitu. Jadi bade Ramadan, bade sanes Ramadan sok lajengkeun naon ayeuna maos Al-Qur'an. Margi eta teh salah sayos
golongan jalmi anu memang dipikarindu aina ku surga gitu. Terus wahafidul lisan jalmi anu sok ngajaga lisan gitu. Jalma anu sok ngajaga ucapan eta teh jalmi anu dipikarindu ku surga gitu. Tadi nyata urang hoyong janten aina sumawase kedah ngajaga lisan. Nalika jami tiasa ngajaga lisan itu tina ucapan-ucapan naon teu mangpaat, boh mangpaat pikeun naon ayeuna pribadi, mangpaat pikeun dunya akhirat. Tah, laksanaon tebihan ulah dinaon diucapkeun kuna. Atapi tina pamaksiatan mah kantenan. Di jaman bisa ngajaga lisan eta teh jalmi anu memang diharapkeun surga hoyong naon kalebetan kuetan jami anu sok tiasa ngajaga lisan. Oge wamut imul jian jami anu sok masian katuangan kanu lapar. Nah kan tenan som Ramadan urang aina masian aina katuangan atau kang iftor gitu kau jami anu non saum gitu ageng non palat. Sinarang waso imi napi se Ramadan jami jam nu som dina Ramadan teta sanon asa pirakun tebungah tentunya jam nu som Ramadan ku surga aina dirindukeun asa piraku urang tebungah itu nya mata kurang nalika pas Ramadan teh naon aina sok saumna laksanakeun kurang saumna laksanakeun kun oge anu sanesna kasanu sanesna laksanakeun ibadah tarawih tadarusna kan tenan urang nu nampang naon ngadras nya perkara naonnya kautaman tarawih kautaman tarawih geuneun sakitu naonana na aragengna kitu ulah naon kalangkung ti kawitan oge nekat terakhir sok urang ngiringan naon tarawih teu kaing naon ayeuna mimiti hungkul we naon teh nya ngiringan antara di mana-mana teh naon nya pinuh teh naon kawitanana we naon pinuh teh masih de pas na ka dieuna mah mimiti naon masih de masih ayeuna ngalegaan ngalegaan nya kewe naon terakhir deui naon aya de teh jadi kada usakeun mah sadayana ti ka ping hiji ka kaping naon terakhir teh usakeun urang ayeuna ngiringan tarawih margi ageung padilahna kecuali naon ibu nuju ayeuna pamengan eta kana yeun ai pamegat mah nya da mah pamengan teh nya sok naon ayeuna mah pamengan pamegat mah eta nya ibu mah tak sok naon ayeuna ngiringan naon tarawih eta janten pados naon pados ayeuna urang mungpang mengpengit orang ngesian atau mamang pangatkan sasi Ramadan itu lagi pan kurang diharapkan pisan orang teh yuswa duit kanasih Ramadan itu dan Allahumma barik lana bi rojaba wa sya'bana wa amnu Ramadan dalam monitoros teh arek naon gitu orang naon hayong duit kanasih Ramadan teh itu malam wakaku Allah ditaros teh hoyong ngadua kalau naon ayeuna hoyong karasi Ramadan dugi usaha teh bade naon urang teh wati bade ayeuna naon ibadah nyeurkeun kasayan gitu. Jadi ka cidarugalna jami anu teu ngamampatkeun Ramadan sareng Kanjeng Rasul geungan rugal itu rugal jalami anu dipasian kasempetan ku Allah menak Ramadan tapi pasep Ramadan teu kanging pangampura ti Allah jadi rugi ka cida kitu. Di pasian kesempatan kalau non tiasa ngalmi Ramadan pasep Ramadan tekenying pangampura ti Allah berarti jaminan anu ngagegabahkeun karena Ramadan gitu disapelekeun digegabahkeun Ramadan teh teu dieusian teu dina mangpaatkeun sareres-seresna gitu tah urang mangga bae urang naon di pasian kesehatan urang nya di pasian ana tapi ku Allah tiasa urang ngalaksanakeun ibadah dina sasi Ramadan age mudah urang kalebetkeun jami anu kenging pangampura ti Allah sabada urang beres Ramadan. Teteh lah pengintan dasan kuring mah kitunya kangonon urang motivasi urang kanggo ningkatkeun berusaha ningkatkeun kualitas ibadah saum urang ulah naon
tekeng som awam wae atau orang tanya som no. Tapi kedah ayah berusaha orang baros hoyong ningkat karena som khawas itu nyata orang anggota badan orang dicanak saum sami nyata ulah dianggo maksiat. Mudah-mudahan urang simapangro sadaya. Nah, punten tina akal pasimpuring, haut ngaprosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumargi ieu parantos turun hujan, hapuntenna ka kulawargina masing-masing anu pinggeun pangitan bilih, aya anu ibu-ibu teu nyanak pajeng mangga dipapageun bilih hujanan. Bilih hujanan teu aya pajeng mangga saena dipapageun kumurang kalihna. Hatur nuhun.